Sí. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, acara dina arak-arakan parantos rengse. Salajengna nyaeta dilajeng deui karena acara atraksi. Dihormatan heula nya. Iya, nuhunkeun dihormatan heula saurna kudana ya. Maka mohon hormat heula nya, dihormatan heula ka kudana. Sok. Sok dihormatan, nah etak kudana nuju hormat. Lepas-lepas ya tak kuda karunya.
Hai, sok papa hajat imimitian di sawer karunya eta dicincak ku kuda. Wah, dikesotkeun upami teh di sawer mah nya. Papa hajat ibu hajat sok imimitian di sawer nya. Karunya ayo karunya. Rame-rame ayo. Sok di sawer karunya karunya. Ayo. Awas jang, hati-hati. Sok ah. Kasih tepuk tangan. Ayo, tepuk tangan yang paling. Tepuk tangan, ayo. Ayo bersuara. Saktinya si manis mah sakti. Sok egal. Di sawer kedah nama ieu teh karunya. Mohon. Nah, di tuh di awalah kuah hajat sok iya. Hatur nuhun bapak. Maka salajengna sok di sawer ya di atos. Mohon. Tah gitu kuda ge hoyongeun di sawer upami teu mah dijepit we terus gitu. Dor apa yuk? Aduh, nanti mahata. Si manis dan orang hai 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 artosnya udah oke. Luhur kuda. Iya. Tah di sawer deui, ame semangat kudana. Iya. Tepuk tangan dong. Udah tepuk tangan ya, teman ya. Wawasna oge sakti. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Thank you.
bertepuk tangan. Ah. Kudana, cici nurut sok enggak tepuk tangan. Cuy, ayo. Tuh tingali. Ah. Madep dina luhur gelas. Awas, aja, awas. Hati-hati, hati-hati. Atraksi jangan ditiru ya, karena ini adalah adegan hanya bisa dilakukan oleh orang-orang profesional ya. Kasih tepuk tangan, kasih tepuk tangan, yuk kasih tepuk tangan, kasih tepuk tangan. Sawernya harusnya disawer bu, sok enggak disawer. Hop, hop, iya disawer, wer. Iya. Jawab turun dah. Ditiru ya pokok ini, karena adegan ini hanya dilakukan oleh orang-orang profesional ya. Ayo sok diawur diawur. Sawer bu, kami biasa bu, sawer bapak sok pada. Ha, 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 ha. Ah, sok ayang berputar-putar. Bocah sakti. Tepuk tangan ya. Bisa weh sok bisa weh. Iya bisa weh mawur ya. Alhamdulillah. Barat
Sana manis kapalihku. Aduh. Iya kuda pada main sini. Saurna teh. Kula. Kapalihku lan sareng badu hayatna. Ibu, kena di sawer. Mau gugah-gugah, upami dari sawer mah. Mohon. Beres, sok gerak di sawer apa gugah? Yang. Kulan. Ayo naras ganti palipan. Kumaha. Iya teh budak. Oh iya teh budak ti mekar mekar. Mulia asri mulia sari maksud teh. Berat. Suka mulia. Mohon. Suka mulia ya. Suka mulia kelurahan. Sukabumi Kecamatan Cigugur Kabupaten Kuningan. Mohon paling kulon. Pimpinan saha? Pimpinan Bapak Nana. Mohon pimpinan kuda rek. Tapi di periode mah dongkap ka Sukamulyanya. Dongkap ka Sukamulyana. Atanapi tiasa lewat telepon, Pak. Nah, eta mah. Ieu aya nomor teleponna. Ari ieu mah Sukamulya teh fotokopina. Oh, garawang ge Sukamulya. Mohon tanya. Mohon. Ieu mah di Cigugur, Ibu. Mohon. Tah, nomor handphone teh aya ieu. 085-294-325-700 nya bilih aya nu priyogi mangga. Nah, ayeuna bade aya di atraksi anu langkung-langkung sareng langkung pokona wae nya. Mung ieu abdi bade ngabacakeun heula nya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu mah bilih bak ngagaduhan ilmu ti kaler, ti kidul, ti kulon, ti wetan. Nusa guru sa ilmu ulah arek ngaganggu. Ampun paralun sanes abdi ngaluhuran sarang deui eta mah etang-etang hiburan. Atanapi selingan pedah wae si Abah gaduh carek. Atanapi kak manggel upami dongkap kana waktosna di sepitan. Ieu mah etang-etang babantos kanu janten wargi. Ieu oge alhamdulillah dipasihan widi di rombongan dangdut. Tos mangmung sakitu bae ti Abah kentung hatur nuhun. Punten bae ieu mah aya tambihan kanggo ibu-ibu. Bilih bae katambutan tiung BH celana dalem. Da ieu mah ditambut heula sakedap. Da engke ge diuihkeun deui tos mung sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So. Ieu kuda teh hoyong gugah tapi kedah disawer. Yes. Kudana teh gugah-gugah. Bola, ditanyakeun. Si Abah sok. Jung ngobrol. Gugah. Gugahkeun, beurateun ieu mah. Kagerahna mah disawer, ami gugah. Tuh, tergugah-gugah tadi sawer mah. Teleh, teleh si bolang, teleh. Gerah disawer, ibu, ieu mah. Ami gugah. Sok, ngobrol deui. Hoyong disawer kudu asa. Tuh, da moal gugah-gugah teh disawer kudu asa mah. Hoyong disawer. Moal gugah-gugah, Bapak, Ibu. Bapak hajat, Ibu hajat, teh disawer moal gugah ieu mah. Karunya berateun itu berateun. Sok tinggal nuntun tolongna disawer ame gugah. Sok mangga, hoyong disawer kudu asa saurat teh. Mohon anu beureum, anu biru, anu hejo. Sok sawer. Sedekat hudang ngadat kumaha dah hoyong disawer ngadat yo kedah disawer api gugah kita yang nuntut tulung tulung kasaha tusok egal tulungan karunya
kita dah nuntut tulung abang bapak kita kedah disawer kuno asa karunya ada tuh enggak karunya pada nuntut tulung tulung kasar upa pesannya sepupu hajat ibu hajat pala keluarga sadaya umum si manis karunya yang panjang tas seperti panjang nah licing wae kasih tepuk tangan atuh tepuk tangan ya sob ya aduh si manis karunya teringnya tulungan enggak tulungan ya tulungan oh ya bugah karunya tulungan wah alhamdulillah ya cager ogehnya si manis mohon oh si abah teh hoyongan rokok pada nuntut rokok saura teh ayah bapak aja ibu aja nuntut rokok si abah hoyongan rokok sok di atas ya hoyongan rokok nah ayah kemasihan alhamdulillah korekna aya ikhlas teu yeuh Mang Nana teh masar rokok Mang Nana oh ikhlas ridho lamun diudud ieu nya tohnya wayahna mugia berkahnya bapak mamanya mohon sing digapilkeun rezekina nya itu masian rokok biasa eta perkara pada ngerokok nah tinggal ikut ya tinggal ikut tinggali jantan artos tepuk tangannya mana tolong dibantu ya tepuk tangannya ya nah, 2000 kesana sok lumayan tinggal itu hoyong ai toh saha anu hoyong 5000 kanggo jajan aya anu hoyong gedongna dah tuh jantan naon dieu tinggalikeun jantan 1000 imah iya noh naon deui Thank you.
kalaparanku dikalinya. Ibu tinggal ayah naonan. Congkak kebaran naonannya dibuka. Dibuka kalaparan. Siang kelapanan dengan nawan dibuka dibuka. Ya, kasih tepuk tangan dulu dong, kasih tepuk tangan dulu. Hapura hapunten ka ibu-ibunya pilih ayah nuka tambut tiung BH serang celana dalam. Oke oke dikembalikan deui nya. Mohon. Nuju ditambut heula nya. Daripada ditinggali heula mah ka dilingkar pilih anu ibu. Ditambut heula. Tuh, naonnya? Anu ibu gerak ieu mah ditinggali anu ibu masing-masing ditinggali. Yo, naon yo, nusaha yo. Sok, anu rumaos gaduh nu ieu nusaha yo. Tah, kerudung, sok anu saha yo, aya nu rumaos gaduh teu. Jadi aya nu rumaos gaduh, mangga. Nah, ieu naon yo. Yo, nusaha, sok. Pengerta kaciri ilmu jam aduh buat abdi lah ya tapi gak abdi kan. Anu saha ieu? Usaha aya nu gaduh teu. Sok. Aya nu gaduh teu. Geulis abah nya. Asik. Mane geulis kitu si abah. Sok, enggak, ditinggali, ditinggali pilih anu ibu kehade, kamu anu ngangge roknya ngangge rok bayi, ini dicatat kebahaya itu. Ayah anu gaduh ke, anu rumahos, anu saha. Sok, ditinggali kehade. Ya, you know what you, sok, enggak. Aya nu rumaos BH. Saha anu gaduh? Sok tong isin-isin nyarios wae. Aya anu rumaos, dirikan bising murang. Sok bising lagrak anu ibuna tingali. Nah. Yo, naon? Anu saha tah? Eta naon eta? Sampo. Tak naon deui seueur nya kalapa hiji tapi eusina aduh rebu-rebu
tepuk tangan yang meriah ya. Iya, untuk keluarga besar Mulia Sari Inspirasi Suka Mulia Cigugur yang bekerja sama dengan Motekar. Iya, kan diuih gendui nyabahnya eta mah desa bernambut. Iya. Mudah-mudahan terhibur ya untuk adik kami tercinta Dek Rayan ya. Samugi adik Rayan jantan murang kalihanu soleh ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim ya, acara Parantos Rengse menawi masih ada kesempatan oke kangge ibu-ibu, bapak-bapak, palawargi sadayana anu bade ngalayakeun ibadah sholat zuhur ya. Hatur nuhun satu ajana nuhun kedih apunten bila ayah ngelepatan atau napi kakirangan diakhiriku wilau tepi kuala hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.